Persaya Allah Maha Uninga, persaya atuh cocorowokan. Bujeng hinga kana lengkah wujud manusia, kana utekna ati uningaeun. Kunaon cocorowokan muni ganeng ibadah? Eleku bangsat-bangsat tarik maling cara bebeja. Kurang tarik make pengeras. Ngagandengan batur. Repsi dakap si leput tunggal mateni babahanan satur dria satur aning opat dria araning angen-angen sir budi cipta rasa cicing tapi hati ngocoblak putri gelis kagaweran teh capetang tara nyarita capetang di jero hati henteu nyarita kana sungut da eta nu bakal didengeng mah eta. Saya nak teku ayana krisis moral, krisis akhlak. Naon anu jadi kapanasaran? Jiwa, tetentrem tapa jiwa. Masih kene nogensang gandeng na hati luar biasa, hati mana pun gua hati dipangpalerkeun gehese. Ia akhlak-akhlak kurang astina, kurang robah wa. Usara digempur, ditumpurkan kejahatan-kejahatan waya di muka bumi. Bangsa beraja geus kumplit, beraja musti, beraja wikalah palawatan dentau sesa. Setiap penjuru karaton dianjurkan muas tilu poe, cinjelegur, wayana beraja musti, dibitukan kegaulan. Nogaruda dikcenam. Maha kamandang gua, sebab naon. Nanya nyerina ka Pandawa, nepi ka Pandawa dihukuman 12 tahun ayeuna nepi 7 tahun. Bari judi diajak ku manehna, diolo-olo ku manehna tina saperak, 10 perakan, tina duitan jadi ayeuna Pandawa ratu kari urutna raja tinggal ngaranna Narpati ngan ukur sesebutan. Kaca di kamu gua tetap mertahankan emang nak gua teburat kapurawa gua. Unang panyogok sabaraha maneh di urang-urang kurawa. Badran layak. Kunaon ngahep-hep Semar. Mangga sehepkeun heula we, sehepkeun. Sehepkeun ai kapanasaran bikin juga. Das dina paehna oge Gatot Kaca. Langsung rek notogkeun maneh ti awang-awang ka Karaton Astina. Bangsa beraja cenah ngabeledug di Karaton Astina. Ansur kabeh. Jihad kaula Semar. Dengan ngaran-ngaran jihad, paeh bakal dipapang ku puluhan widadari. Sawarga mani loka, geus. Nyampak, cadangan Gatot Kaca bakal anegling di sawarga. Keur nu kupur moa aya pitulung keur dirina. Sumuhun. Aiku pur tetina kecap kupar hartina katutupan jiwa bersihna. Jadi cinekna kapir kupur te ulah dituduhkan ka batur. Ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu angang, nu caket gerara ketan nu deket gerada hesan moa jauh tina wujud moa angang tina awang. Kakukuran jeung kakapiran heula nu dina diri sorangan anu kudu diburak-barik teh. Nya eta ulah nuturkeun hawa nafsu eta panginitan teh tina durukan. Terang-terang kolentrang silo nok paeh nunutan mesat gobang kabuyutan. Paehna bari nunutan. Terang-terang kolentrang hartina teh caang padang narawangan
Ati putih cahaya herang nu herang sabda ning Allah. Hurung mansur ingdatullah nun gusti. Ngedapa padang ati nu ngadeg na tungtung ati. Hurung tanding damar hurung. Mon sorong tanding sarengenge kadia bulan opat belah caang padang nerawangan. Brai. Bukakeun eta mana. Al imanu uriyanun walibas suhu taqwa. Ari iman teh buligir sok pasaukeun heula jiwa. Kakara bakal pinangih jeung katakwaan takwa teh bajuna iman. Pangna dihalang-halang ku jisim abdi teh bong. Eling-eling mangka eling. Rumingkang di bumi alam. Dharma wawayangan bae ragataya pangawasa kana sok kasasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan nafsu teh mata kaduhung badan nu baka katalangsara diri nu baka kacingkirihi rubuh baka kulaku tigubrak baka kuahlak. Saluhur-luhurna jelema nu giruk moal burung amruk ku lakuna, sagagah-gagahna jelema nu murka moal burung silaka ku awakna, ku akhlakna. Pangna uajare teh eta nafsu. Ini rek tina duruka. Artina geus ka doktrin tah. Kunyaah ka bapa duleh dihukum, aya ah bisa nyilakakeun lamun nuturkeun hawa nafsu. Sapertinya ah ka budak kujang sia mah tong sakola deuleuh loba kendaraan bisi katabrak eta tina nyaah, tapi nyilakakeun teteh ka anak ke di akhir. Nah nafsu nu kitu kalau teh eta teh tina boga rasa ieu aing pangjagona ieu arna sawarga geus boga rasa nu aing bari eta sawarga teh ngan ukur angen-angen ngan ukur dina lamunan hartina teh tulul amal panjang lamunan sanajan ngadongake da moal dijabah melaksugan di tanah lamun dicebor mudah-mudahan buahna teh boateuli. Putri gelis kagaweeran capek etang tara nyarita amis budi tara seuri berekan tara masihkan upama ini tinitan memeh urang ini itu bagus nepi nu pendek cicing di lebak sirahna mapakan mega cing ku agan teguh nu kitu naon ngaranna lolong lamun teu kapangi samping batik ketungtungan diketek teu dipikane disus geraprak gerap pangihan diri sorangan muasa nu bangka bisa nyako kana tapak soang dina bantar lintang ti soangna tapak meri dina leuwi lintang ti merina moal aya nu bangka nyaho kana hatena kaangkung lintang ti kangkung aya nu manehna disangka ieu aki-aki batok bulu besi madu. Paingan disebut semar sempengang kenangken mar menyemarakan datna alam. Nyaksi kena harde jeng gorengna alam. Darewas ku aku kasauran agan tadi make rejeng rek ngarobah ahlak-ahlak urang. Allah anu maha dina sagalana muarek ngarobah karena nasib eta kaum sahingga eta kaum ngarobah nasib pribadina. Allah komo anjeun ngarumpak kodrat irodat sambil ngomong kamana karep marke yegrek lumpes kejahatan geus jadi eta teh geus jadi
kun payakun hade jeung goreng teh geus jadi manusia mah bisa numpes paling-paling manusia berusaha nyaeta untuk meminimalisasi tensi kriminalitas untuk memperkecil ruang lingkup kejahatan. Ayeuna numpes artinya anjeun sanggup naon. Nah, bakal leungit ieu kajahatan di dunia. Eta teh asa bener teteh. Cing, kaula dek nanyakeun ari anjeun ucing manusia. Manusia, mana manusia teh? Ieu, teh eta mah dadana. Ieu leungeuna nya. Leungeuna. Irungna ceulina panona sukuna. Meni asa pang bener na eterek modaran batur ka doktrin dek widadari jeng sawarga bari jeng abstrak teteh mitos lamun nuturkeun lamunan mah jauh tina pri kamanusaan hayang ka sawarga hayang hayang. Sawarga mah lain keur nu hayang. Keur naon? Keur nu iman jeung takwa ka Allah. Itu mobil nu di dealer lain keur nu hayang. Keur nu meuli, keur nu hayang mah isuk jebeah. Dek nuturkeun nafsu. Allah. Eta andalan teh boga Braja Musti. Boga Brajawikalpa, ya. Boga lamatan danta wisesa sarta purwu bajingiring tapak nengala. Iya. Dik pake angkeuhan teh. Iya. Bener. Iya. Leuleus. Iya. Allah. Gatot kasa ngalu muruk lir kapuh kaibunan kapas kaujana. Iya. Mana gableg Braja Musti teh sok buktikeun. Allah ngawartosan nikmat kami nu mana? Leuleus wae. Gunakeun Braja Musti. Sok anu dipake andalan teh pake. Allah, eueuna naon wae. Tah buktina mah manusia mah eueuna naon, teu gableg naon-naon la haula. Ilmu Braja Musti diteangan. Bener ilmu mah kudu diteangan. Pek lamun eueuh geura teangan, lamun aya geura pake ngan omat ulah diaku. Hartina ulah disalahgunakeun. Percaya ka Allah, percaya. Percaya Allah ngayakeun sawarga, percaya. Percaya Allah ngayakeun neraka, iya. Percaya. Ai neraka pitempateun jelema anu teu iman. Tetakwa ai sawarga keur jelema nu iman eta Allah geus nyeun neraka nah kudu ku sia atuh pasidik labuh bakal kulaku da ti gubrak bakal ku akhlak keur naon aya pengadilan atuh da ieu atuh da nepi ka diawut-awut hukum teh ti ayeuna. Hukum adil nepi ka teu bukti dibulat beulit hukum dijual meulikeun karena duit muareng sereng se ieu kajadian sapanjang bangsat lewak bangsat maling teriak maling dianggap lolong rakyat teh dianggap bodoh. Zaman transparan, zaman terbuka. Allahu Akbar. Gua lepas teh nyarita tewa bisa inumaehan. Tong ngarepotkeun teh dipaehan ku sia di aing. Ieu teh bakal tipu ngagedur, ieu teh nilai juang dina dada aing. Kenaon atuh diperingati ai teh nyayang mah dina dada.
Wa ampun wa. Ya rumasa. Tengin. Rasa beleduga nyata we meresin kalpasan wa ampun wa. Ayang cager kaula wa. Menta cager wa. Percaya kalau. Percaya. Ayo nu ngajadikeun cager saha nu boga cager? Allah. Nu kagungan cager teh? Allah. Nah menta ka aing. Nun Allah. Kaula menta cager. Tong tarik teuy. Da Allah mah teu budeg. Percaya Allah Maha Uninga. Percaya. Nah itu cocorowokan. Bujeng hinga kana lengkah wujud manusia. Kana utek na ati uningaun. Kunaon cocorowokan muni ganeng ibadah. Eleku bangsat, bangsat balik maling cara bebeja. Kurang tarik, make pengeras. Ngagandengan batur. Rap si dakap si leput tunggal mateni bebahanan satur dria. Satur arning opati. Dria araning angen-angen. Sir budi cipta rasa. Cicing. Tapi hati ngocoblak. Putri gelis gagaweran teh capetang tala nyarita. Capetang di jero hati. Untuk nyarita kana sungut. Daeta lubaka didengeng maeta. Dina hati ke cukup. Dina hati ke anger tutu mati. Pantesnya gelombang na beda. Kredit kete. Kajem. Baru gedong duwur kali sambung pakulingan sepiting terima kan. Pepetetan samia murah paling bing lan jeruk lan sepiting terbang. Hartina tengtermkeun heula hate akurkeun gelombangna sok saha nu rek diondang ku anjeun ngan wayahna kudu susubuh heula kumplitan susubuhna si kopi pahit hartina teh sing pahit daging pahang tulang bubur beureum bubur bodas. Cing bisa mak misahkan mana berem mana bodas. Mana nurek diondang kuanjen dek Rohman, Rohim, Jabar. Naon anu puri subuhkan. Tega lara, tega pati, ing harapan sagarupa pasualan. Anu sakira nama tak ngarugikan kana diri, ngarugikan kana negara jeung kabangsa. Pasrahkeun jiwa raga, wakapkeun diri anjeun ka anjeunna, sok salabarkeun deui dadu anjeunna. Poroskeun, eueuhkeun, ujug ria takabur teh. Bukakeun. Ulah aya cuaca awon dina mana? Contohna satelit diapungkeun ka awang-awang. Cenah monitor anu sakumaha anu ditempona tina satelit laporan kana radar tina radar bejakeun ka unga jelema ngan di unga imah kudu nyadiakeun antena. Jadi we luar negara katempo geuning lalajau main bola teu kudu ka itu. Tapi lamun cuaca awon kana TV na oge gegeberan. Runyam, runyam, liur kaitu nage. So, mobil lamun kotor bensinna tereh nepina. Wah, kalau minum mobok. Kada ni, saat anu nepikeun teh kabersihan. Kabersihan. Tingali dina Isra Mi'raj, subhanalladzi. Maha suci. Anu parantos ngiangkeun ka anjeun. Kasucian jiwa melesat bersih. So kapal ngebut di luhur halangan. Iya jiwa. Ah, teu aya hahalang.
bamblas angine weser weser wes. Waduh gua ngapit coba maha guru nah ngonjong maha guru gue nah mau ngamurid ke naimu wah wah asyik taklim mungkin derek ke maha guru kusangka wah gening kebuka naon-naon hirup teh tak gening tekur diucapkan lah haula dan tekur diucapkan wungkul tapi ku kertek ku jorojoina oge geus kadangun ku anjeunna geus katingalieun sabab anjeunna maha dina sagalana maha tingali maha uningan jadi we teu lieur mungkin cenah tamat heula tuang ramate dihukumna hartina nebus dosana da eta mah janjina. Lamun urang ngayakeun tindakan ka pihak Kurawa hukuman bakal ditambah deui sarua teh jeung teu nyaah ka kolot. Ta eta teh nyaah teh nafsu nu tadi teh. Allah kapikiran lamun nuturkeun hawa nafsu kalakaituna teh wa nete semplek ngincak semplak kitu salah kieu lain. Akhirna tunggu di parut satang dirumpat bakal tega ngahalalkeun kana sarupa cara. Itu jangan disalah disangka banset buat itu ya agan karaos karaos sahabat tah tah tah